Somon. Lamun heueuh teh masih lain hayang digawe keun ku abah rek dibere pagawean. Syaratna buruhna dibere unggal minggu tapi tangtu moal loba. Da gawena ge babari cik. Kumaha daek lamun tunggu pare di sawah. Da sawahna mah deukeut jeung lembur Cilangkap. Mangga balah mangga lah. Tapi tunggu kumaha tuh abah naha. Loba bangsa pare ka kumaha? Naon anu kudu tungguan teh abah? Kieu teh nyok. Di sawah teh keur loba hama euy. Nu panglobana mah beurit eta beurit kacida jahatna. Sabab lain hiji atawa dua tapi aya kana rebuna. Oloh. Lamun beurit teu kataringakeun tangtu pare abah bakal lebur ku beurit. Daina syukur pisan Mang Ronyok hayang gawe. Baik we tungguan pare abah di sawah. Pangagebahankeun beurit sina jarauh tak kitu nyok. Tunggu beurit. Mang.